wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Para pemirsa yang ada di Masjid Al-Hidayah yang mengikuti secara offline, juga pemirsa yang ada di dunia maya yang sama-sama mengikuti kajian kita melalui aplikasi Telegram dan juga aplikasi Hayatuna Media. Kita bergabung kembali dalam kajian tafsir kitab Sofwatut Tafasir karangan Imam Muhammad Ali As-Sabuni. Kita lanjutkan bahasan ayat ke 116 sampai 123 dari surat Al-Baqarah ya. Sudah kita baca kemarin ayat dan terjemahnya. Juga sudah kita bahas tentang munasabah, al-munasabah, keselarasan ayat yang akan kita bahas ini dengan ayat-ayat sebelumnya. Nah, selanjutnya yang akan kita bahas adalah al-lughatu, dari segi kebahasaan ya. Jadi saya sudah beberapa kali menyampaikan bahwa kamus dari suatu bahasa itu yang paling bagus ya adalah adalah kamus yang menggunakan bahasa itu sendiri begitu. Jadi maksudnya kamus yang bagus itu sebetulnya bukan kamus yang menggunakan bahasa lain. Jadi kalau kamus misalnya Arab Indonesia gitu kan, Arab Inggris atau Inggris Indonesia, itu sebetulnya kurang apa ya, kurang pas ya. Kurang pas itu karena memang ada beberapa bahasa atau kalimat-kalimat yang sulit mencari padanan katanya begitu. Jadi padanan kata nupasnya itu apa? Nah itu kadang-kadang kalau menggunakan bahasa yang lain itu agak susah. Makanya harus dijelaskan terlebih dahulu oleh bahasa yang sama. Makanya kamus yang bagus itu harusnya bahasa Arab diterjemahkan oleh bahasa Arab lagi. Inggris ku Inggris deui, Sunda ku Sunda deui gitu. Nanti kalau sudah jelas apa yang dimaksud dengan kata-kata itu, baru cari padanan kata dalam bahasa yang lain, begitu. Jadi kalau hanya mengandalkan kamus dengan bahasa yang lain, nah itu nanti akan kesulitan. Makanya dalam kitab ini yang kita bahas ini, kenapa ada pembahasan lughoh? Karena nanti ada bahasa-bahasa Arab yang memang sulit cari padanan kata yang tepat kalau tidak dijelaskan dulu. Siga dina bahasa Sunda nya aya celom giriwil tah, kumaha terjemah Indonesiana. Nah itu kan susah gitu kan, celom giriwil itu kalau diterjemahkan langsung itu susah, harus dijelaskan dulu. Naon celom giriwil teh gitu kan ya. Dina bahasa Sunda terangkeun celom teh sora useup kana cai celom nah gitunya. Giriwil, nah giriwil kayak hese oge Pak. Giriwil teh ketika si umpan masuk ke dalam air, ikan langsung nyangut. Nah, itu kan penjelasannya heula. Nah makanya kalau sudah dijelaskan gitu, oh bahasa Indonesia nanti non celom giriwil teh mudah didapat. Nah kan jauh kan dari apa kalau mau menggunakan apa terjemah per kata. Tapi itulah padanan katanya gitu. Kalau dalam bahasa Indonesia celom giriwil. Bahkan kadang-kadang ada kalimat yang ketika diterjemahkan satu kata jadi A, tapi ketika dipadukan dengan kata yang sama itu jadi B. Sehingga dina bahasa Sunda nya aya kalimat engke. Ari engke bahasa Indonesia naon? Lamun di engke-engke tuh kan jadi gitu. Kan jadi ngaco kayak gitu. Kan di engke-engke malah di nanti-nanti atuh bahasa Indonesia di nanti-nanti mah dina bahasa Sunda. Mangga wah jeung ditunggu di naon di nanti-nanti teh? Kan bahasa Sunda teh engke. Bahasa Indonesianya apa? Nanti. Di engke-engke
Nah kan bukan di nanti-nanti. Peda sarua engke, nanti. Kan mananya jadi lain. Ketika engke artina nanti gitu kan, betul. Di engke ditunda-tunda, bukan di engke, di nanti-nanti. Kalau di nanti-nanti ditunggu-tunggu artinya. Didago-dago, kaledang we kan aja. Nah itu seperti itu. Makanya kamus yang bagus itu harusnya menggunakan bahasa yang sama dulu gitu. Arab ku Arab, Indonesia ku Indonesia, Sunda ku Sunda, Inggris ku Inggris. Nanti baru kalau sudah ketemu kemana arahnya, nah cari padanan kata yang tepat kalau mau menggunakan bahasa lain begitu. Nah seperti kata-kata subhanahu. Nah ini kan dalam ayatnya ada kalimat wa qalu takhadallahu waladan subhanahu. Nah ini kan subhanahu ini naon terjemah nu pasna gitu kan. Nah di kita kan karena terjemahnya maha suci Allah. Padahal nanti di ayat yang lain kata-kata maha suci ada lagi bukan subhana. Tapi takdis itu juga memahasucikan. Nah makanya perlu dijelaskan dulu. Subhanahu itu, nah ini ada ya. Subhana masdaru sabbaha bimakna nazzaha. Kata-kata subhanahu itu adalah bentuk masdar dari kata-kata sabbaha. Apa arti sabbaha itu? Bimakna nazzaha. Apa nazzaha teh? Membersihkan, mensucikan. Membersihkan dan mensucikan seperti apa? Wa ma'nahu at-tabri'atu wa tanzihu amma la yaliqu bi jalalihi ta'ala. Yaitu dengan cara apa? Melepaskan serta membersihkan dari diri Allah apa? Sifat-sifat yang tidak layak bagi kegagahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemarin kan sudah kita bahasnya. Tasbih teh memahasucikan Allah dengan cara apa? Menafikan, meniadakan atau menolak sifat-sifat yang tidak layak untuk Allah. Namanya tasbih. Matak itu yang jakat. Mimi. Makanya nakek gak tinggal di ayat-ayat. Ayat-ayat ketika menjelaskan sesuatu yang di luar nalar kita, kejadian yang tidak akan mungkin terjadi kepada Allah, itu pasti pakai subhana. Seperti kejadian Isra dan Mi'raj, kenapa dimulai dengan subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kenapa pakai subhana? Karena pada saat Nabi menyampaikan kejadian itu, orang-orang menganggap tidak akan mungkin terjadi. Piraku, ya gitunya. Naon Isra teh? Kan? Perjalanan mana tuh? Tah eta. Isra itu dalam bahasa Arab adalah perjalanan di malam hari. Kalau Mi'raj, ngerti nama Mi'raj teh? Aya Mi'raj cinta. Tuh kan teu nyambung. Mihrab cerita apa? Naon Mi'raj teh? Naik Mi'raj teh tempat naik atau alat naik. Jadi alat untuk naik Mi'raj teh. Kemudian orang bisa taraje diterjemahkan naik teh tempat alat naik Mi'raj. Nah, yang jadi masalah ke dari kalimat Isra dan Mi'raj teh luar biasa teh. Tidak kan biasa-biasa. Yang namanya Isra, perjalanan di malam hari, tong waka Nabi, da urang ge osok atuh. Fomonya rek mendekati lebaran mah, paruting pinuhna teh. Di mall-mall teh. Eta teh pan kaluar ti imah sarua teh Isra ngaranna. Hah? Non pandemi teh. Pandemi. Waduh, oh pandemi. Sok ngelieur jadi lieur. Nah itu ya. Jadi Isra itu melakukan perjalanan di malam hari. Tidak ada yang istimewa. Mi'raj, alat untuk naik. Ulang ya pasok make taraje.
Kan gak ada yang istimewa gitu. Jadi lamun Nabi ngan seukur, ya saya puting-puting indit. Orang Arab beda, mau luas gitunya, nyebai, beda orang gosok gitu kan. Nah tapi kan yang bikin kaget itu adalah mengaku melakukan perjalanan di malam hari minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dari masjidil haram ke masjidil aqsa. Dari Mekah ke Palestina. Kemudian Mi'raj, naik ke luhur. Dan dilakukannya hanya dalam satu malam, tak eta. Dalam Nabi melakukan perjalanan gitunya bertahun-tahun, berbulan-bulan, nah moal ieu teuing. Ini jarak Mekah ke Palestina gitu kan, yang ribuan kilometer itu hanya ditempuh dengan waktu satu malam. Padahal perjalanan Mekah Madinah saja yang 450 kilo yang memakai onta wae itu harus 9 hari. Perlu 9 hari untuk melakukan perjalanan. Iyo gitu kayaknya. Ya berarti kan lamun ini 8 poe balik dari sabar hari. 8 poe deui bolak-balik 18 poe Mekah Madinah. Tapi ieu Mekah Palestina naik ka ditu Sidratul Muntaha balik deui ka Mekah hanya satu malam. Makanya cenah dina hadis teh jangankan orang kafir nu geus Islam wae mendengar berita eta mah leuwas, kaget. Sampai banyak yang keluar lagi dari banyak nu murtad kejadian eta teh. Karena naon anu teu ka harti cenah, piraku masa begini, masa begitu. Tah maka jawab Allah dengan ayat Subhana. Maha suci Allah dari apa? Dari anggapan orang-orang yang menganggap bagi Allah nu kitu teh mustahil. Jadi keur Allah mah nginditkeun jarak ka mana wae dengan satu malam itu hal yang mudah dan enteng. Jadi ketika ada orang yang menganggap mahnya mustahil, Subhana. Maha suci Allah dari anggapan kamu. Tak itu teh maksudnya subhana teh. Anggapan kamu yang menganggap Allah tidak kuasa. Makanya ketika Abu Bakar As-Siddiq disodorkan berita itu kan. Karena orang-orang musyrik waktu itu berpikiran, siga nama Abu Bakar ke kuberita ieu mah bakal oyag gimana kan Nabi. Karena kan di antara sahabat-sahabat Nabi yang paling kuat siapa? Abu Bakar. Dan mereka menganggap kuberita ieu mah Abu Bakar ge bakal oyag cenah imannya. Tapi ketika disampaikan kata Abu Bakar, "Kamu kata siapa?" "Ya kata teman kamu cenah Muhammad." Nah, kata Abu Bakar menjawab dengan tegas, "Kalau yang memberitakan hal itu adalah Rasulullah," nah itu hebatna Abu Bakar teh, cerdas Abu Bakar teh. Lain kieu lamun ngomongna sobat saya, tah lain kitu bahasana teh. Sabab lamun ngajawabna kitu berarti subjektif, objektif. Subjektif, atau kan CS, sobat. Iya hebatnya pemilihan kata nanti Abu Bakar teh bikin kelepek-kelepek teh orang musyrik teh. Kalau yang mengatakannya Rasulullah, eta bahasana, utusan Allah, maka lebih dari itu pun kejadiannya aku pasti akan percaya. Kenapa? Karena Allah itu maha kuasa. Tah jawabannya. Tah berarti benarnya Abu Bakar mana bertasbih Abu Bakar. Mata dijawabnya Subhana. Artinya apa? Moal cenah gitu. Moal kejadian moal. Apa yang kamu perkirakan, apa yang kamu ungkapkan, apa yang kamu sangkakan Allah tidak mampu melakukan ini, moal mungkin. Allah ma Allahu Akbar. Apa yang kamu sangkakan itu Subhana. Ta eta. Nah, termasuk siga dina ayat ieu. Ketika dianggap Allah punya anak, padahal kan punya anak teh ciri naon? Ciri kelemahan, ciri kekuatan. Kelemahan boga budak mah. Eta jeger sahau kadua gaplok, geus boga budak mah. Cicingeun gitu. Baheula macan boga budak, habak-habak we ka batur, geus boga budak mah kapikir kumaha lamun budakna ditonjokan teh gitu. Geus kawin mah aduh kumaha pamajikan mun ieu gitu. Sagalak-galakna maung gitunya, nah jadi kalah maung gitu. Sagalak-galakna jenderal gitu pan. Ku anak mah dicogado atuh. Sirah ge ditajongan pan.
Ditengolono cicing gitu tah. Mata kelemahan gitu. Nah, ongkoh apal kelemahan tapi diterapkan ke Allah subhana. Gitu artinya subhana teh. Tidak mungkin Allah punya anak. Nah, apa itu sifat kekurangan? Manya aya keur Allah subhana. Mata nah hanya ieu hikmahna hikmahna lamun aya jelema keur salat poho di bejaanna kunaon? Nah, bet subhanallah. Hah? Tah Allah mah mau mungkin poho. Subhanallah. Urang mah poho. Tingkat Nabi wae poho da jelema. Tapi Allah mah mau mungkin lupa matak diingatan subhanallah. Nah, mau mungkin Allah mah poho. Tah kitu hartina subhanallah. Jadi lamun aya da jelema nu nganggap Allah teh miskin. Tah subhanallah. Allah teh butuh ka jelema, subhanallah. Allah teh siga makhluk, subhanallah. Pokoknya apapun yang tidak layak bagi Allah, maka kita harus bertasbih. Bahasa yang mengungkapkan hal itu teh naon? Subhanallah. Gitu. Kemudian qanituna. Nah, dalam ayat ini kan ayat 116-nya ada kalimatnya kullun lahu qanitun. Apa qanitun itu? Muti'una. Mentaati khadi'una. Nah, merendahkan diri minal kunuti. Nah, gitu kan? Diambil dari kata-kata kunut, qanitun teh. Ari kunut teh naon asal artina? Kan? Kunut teh asal artina naon? Tulul qiyam, lama berdiri. Orang yang lama berdiri teh ngagambarkeun ketaatan seseorang. Siga ieu nya, siga aya di hareupeun pejabat gitu kanya. Pan sancan dibubar gerakeun mah cicing we. Encan dipersilakeun, ayo silakan berdiri. Silakan bubar. Cicing we di dinya. Gitu. Jadi kunut teh tulul qiyam. Take dina salat aya kunut. Ya, aya salat dina salat kunut. Nu mana? Hah? Tah. Nabet lama berdiri dina salat. Hah? Nah ulang gitu ngalamun naon? Tah, karena bacaannya panjang ta eta disebut kunut dina salat teh. Lain kudu maca Allahumma piman hadait lain eta. Nu disebut kunut teh lila berdiri. Matak lamun kunut lila berdiri ku sabab bacaanna panjang nya. Dina salat naon tak aya kunut berarti? Nah, salat naon we? Nalika panjang bacaanna berarti eta teh naon? Tah. Jadi lain pas keur beres ruku wae kunut teh. Ketika urang di awal kene qiyam macana panjang suratna eta teh kunut. Makanya termasuk ketika bangkit dari ruku sami Allahu liman hamidah. Kenapa ada kunut? Karena bacaan anu panjang. Lain Rabbana walakal hamdu hungkul. Karena anu panjang kan Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ardi wa mil'u masyita min syai'in ba'du. Ahlasana wal majdi Allahumma la mani alima ataita wala mu'tiya lima manata wala yanfa'u dal jadi minkal. Tah kan eta aya doa itidal teh nu panjang eta. Nah, matak jadi weh lila ngadeukna disebut we naon? Tah kitu. Makanya ketika disebut kunut nazilah kenapa? Kan lain bangkit dari rukuna disebut kunut teh. Tapi karena ketika bangkit dari ruku berdoa meminta kebaikan kepada untuk suatu kaum dan meminta keburukan untuk kaum yang lainnya. Panjang tuh. Panjang tuh nya, komo segala dipapai mah. Komo disebutan mah hiji-hiji. Allahumma la'an. Ya Allah laknatlah negeri anu. Allahumma la'an kelompok anu. Allahumma la'an si A, si B, si C terus. Itu bisa lila teh. Mata disebut naon? Tah eta. Jadi kade ulah salah persepsi di urang mah kan kunut teh jol kesimpulanna teh berdiri setelah ruku. Eta mah berdiri setelah ruku mah ngaranna lain kunut tapi i'tidal.
Adapun disebut kunutnya itu adalah ketika dalam posisi i'tidal membaca doa yang panjang. Jadi kunut gitu. Tak itu merenahkeun kunut teh. Terus nu salila jadi rame naon atuh kunut nepi ka bid'ah. Nya nepikeun ka jadi naon? Syarat jadi pegawai KPK. Aduh, sok kunut tara cenah henteu. Geus teu lulus teh. Aduh, tak ieu nya matakna lamun geus teu merenah teh jadi teu pararogo we. Jadi kebijakan-kebijakan itu kalau tidak murni sebagai sebuah aturan, kajian nanti bakal bingung sorangan. Maksudnya kalau kebijakan jadi kepentingan politis, mal benar tete. Akhirnya tidak konsekuen, tidak konsisten. Gara-gara apa? Karena kepentingannya politik, bukan kepentingan aturan itu sendiri. Makanya selama tidak begitu, ya sudah. Mau beres-beres sampai ke irhage. Lain soal WNA, naon? Warga negara asing Cina ke Indonesia lain nu diributkeun ku masyarakat teh. Anya teh memang kadang-kadang aya nu lebay deh jol dikaitkeun jeung komunis gitu. Padahal kan bisa jadi itu adalah bagian dari kewajiban bangsa kita ketika menekan kontrak namanya bisnis dengan Cina. Siga ngajeun jalan tol, MRT. Itu kan nanti dalam klausul bisnisna aya kieu, sok harga sakieu. Ngan material ti saya, nu gawe di saya. Sok aya teh nu kitu. Wajar teh lamun kitu. Nya wajar tuh. Da itu ge nu ngajual teh hayang untung oge, sok harga dimurahkeun ngan barang-barang di saya. Engke nu digawe di saya. Gitu. Tah siga negara Cina nu ayeuna bisa jadi kitu. Siga proyek tol Sumedang eta loba orang Cina nu digaraweuna. Karena eta jeung Cina kerjasamana ngajieun jalan tol gitu. Tah eta teh geus aya dina kontrakna yang menjadi kewajiban pemerintah. Kabeneran keur masa pandemi ieu. Tah kan nu jadi masalah teh ayeuna tuh. Nah gitu tah ari berkerumun ka lembur teu meunang. Sakitu sarua-sarua Bandung pedah kabupaten nu hiji kota da teu meunang asup. Ari nu ti luar negeri arasup bet meunang tah ieu jadi ngabingungkeun teh gitu aturan ieu gitu. Lain soal teu meunang asup teu meunang ieuna da. Lamun konsekuen mah gitu kan. Nu ieu teu meunang itu teu meunang ieu teu meunang alasannya ada kerumunan atau nanti membawa virus di luar, sok atuh konsisten dan konsekuen. Pan anu salua ti lembur ge teu meunang da cuma nyebutkeun teh naon pemudik teh cenah pembawa virus kan itu aduh nya parah-parah teuing gitu kan. Kuduna nu di luar negeri ka urang kudu leuwih teu meunang gitu kan kalau mau seperti itu. Tapi kan henteu ieu teh. Jadi spekulasi muncul. Ada yang memang sorotannya kaitan dengan keadilan aturan, aya nu memang sorotanna teh kana komunis, aya nu kaitan jeung nyalah pokoknya mah akhirnya banyak spekulasi ya jangan tong nyalahkeun teuing gitu. Nah, da bohong. Aturanna tidak ajeg. Jadi resiko aturan teu ajeg nya siga kieu. Darinya ieu keur riweuh kieu teh ngajieun masalah anyar geura. Sok nu marudik cenah kusaha teu bisa balik kampung, sok ke secara online meuli oleh-oleh. Gado-gado Jogja cenah gitunya. Bakso tahu Bandung, gudeg Jogja. Terus bipang Ambawang dari Kalimantan. Ai pas dicek teh bipang teh naon? Bipang teh aya nu eta teh singkatan dina babi panggang. Ambawang teh ngaran tempat di Kalimantan. Eta teh memang terkenal tersohor oge. Bipang teh babi panggang dari Ambawang. Atuh rame pan teh keur lebaran Bapak. Nah bet ditah mawa oleh-oleh gitu. Kan itu jadi masalah teh. Pek we erek promosi kuliner Indonesia mah kan ieu bahasana dikaitkeun jeung mudik lebaran geura. Karena enggak bisa mudik lebaran sok tah mareuli cenah eta secara online.
Kan eta jadi masalah. Geus rame, wah ya juru bicara nu riweuh teh. Cek juru bicara, oh itu mah lain Bipang, Jipang cenah gitu. Jadi di Bipangnya mah Jipang cenah, makanan dari beras. Dipika ditemongkeun gambarna. Tah ieu cenah siga naonnya? Nya siga makanan ringan, siga snack gitu. Bipang atau Jipang. Ieu maksud Pak Presiden mah cenah. Saya suka ini sejak kecil cek si Fajrul Rahman teh ting heueuh ting teu deui. Kan ini masalah. Jadi kumaha aja eta watak ketua non Jokowi lover ting mah teh dengaranna teh aya teh pecinta Jokowi. Ambokna ka kasetna kita mah ambokna. Ka sekretaris negara. Nah, cik atuh cenah ngajeun teks pidato teh gitu. Ulah picilakeun wae dunungan cenah jadi we kieu eta watakna. Ngan ari ana mah kumaha aja nyakeun aja ya mah. Ari ana mah ngemot ente kalau saya berpikir begini. Barangkali Allah ingin menunjukkan bagaimana kelalaian mereka. Dengan cara yang sederhana gitu kan. Dengan cara yang sederhana kan, tes gitu kan. Yeuna teu dicek heula, teu dipalih heula. Blok jadi we. Siga kasus Ahok pan teh nya gampang karena dinampi wir we cak gitu. Jadi we. Jadi nyalah mun rek mikirna kadinya gitunya walaupun cenah suudon anya lain suudon ieu mah pelajaran lah gitu. Pelajaran ulah sok badagaong gitulah ulah sok ngajago hidup teh itu maksud saya itu. Ulah sok ngajago asa aing berkuasa, asa aing sagala bisa. Ternyata bagi Allah teh mudah. Teu kudu dibom, teu kudu di ieu nya, letahna we cek kitu keun atau leungeunna pengkol ke ces nulis eta. Rame weh gitu nya. Terus nah itu kitunya. Jadi geus aya klarifikasi ti jubirna. Jadi Bipang di sana bukan babi panggang tapi Jipang. Dari geus di media sosial mah geus hese ngahapus eta. Rame we geus sok. Ribut wae. Terus Nah, wa huwa ta'atu wal khudu'u, dan makna qanitun itu berarti taat dan merendahkan diri. Karena kan di ayat teh kenerangkeun naon? Apa yang ada di langit-langit dan di bumi semuanya kunut. Nya. Jadi mungkin itu mau kabeh maca Allahumma piman. Tah kita jadi riweuh nya watakna kita ya. Mata kudu merendahkeun kecap teh. Di urang pan persepsi kunut teh jol eta we bangkit dari ruku. Ke lamun kitu teh kumaha ya? Langit-langit jeung nu aya di bumi kumaha kunutna maca nu mana deh gitu. Ternyata kunut di dieu mah naon cenah? Taat. Makanya mataharinya geus beribu-ribu tahun, berjuta-juta tahun umurna. Berejeung kalakuan manusia teh pika sebeleun hungkul, taat we. Terbit dari timur, tenggelam ke barat. Caang, teu sugan panon poe teh nempo ieu nu di masjid karadol wae geus we. Eureunkeun eta naon? Panasna teh dilaunkeun. Loba teh kezaliman di Indonesia geus eureun panon poe teh geus eureun caang, bosen cenah. Henteu. Taat we Allah nu miwarangna. Rek suka rek henteu gitu kan. Karena sebetulnya alam ini gitunya itu sebetulnya juga memperhatikan kehidupan kita. Tas siga cak-cak itunya sireum. Cacak jeung sireum ngomentaran orang teh keur ngaji kieu. Atau tas sireumnya atau reungit tah ningali nu keur maraen game dah, keur itikaf eta komen teu dah. Komen teu. Naon dalilna komen? Dalilna teh eta teh nu sireum nu rek kalayakeun Nabi Sulaiman. Pan ngagorowok teh si sireum teh awas hati-hati cenah. Pasukan Sulaiman lewat. Teh teh jadi dalil binatang teh merhatikeun kalakuan urang. Mucak kade reungit-reungit teh buat teh ningalikeun ieu nu itikaf jeung naon ye. Aya jeung nyarumput sagala bising kapengeh ku batur nyumput we gitu tah. Disangkana eta sireum teh nyahoeun itu sireum teh nempo oke bagodag sireum
Gusti cenah gitu. Kalakuan jelema. Kalakuan jelema cenah urang wae taat we ka Allah. Tak ieu gitu. Jadi Allah ingin menegaskan langit-langit dan bumi yang sering kita jelaskan kegagahannya kan jelema teh ngajelaskeun kegagahan benda-benda bumi kan, benda-benda langit. Anu ateis wae ngaku matahari teh hebat. Wah, gagah kan gitu terakeun teh. Kalau nepikeun ka ieu cenah bocor bahaya kana kulit. Dahsyat. Oh, eta teh ban nepi ka kitu eta nerangkeun benda-benda bumi jeung langit. Tapi kenapa kanu nyiptakeunana kasieun. Mata disebutna naon cenah? Ja. Ja cari ciri. Jana jahiliyah, tak jahiliyah tak gitu. Jadi kade bising urang teh nganggap jahiliyah teh zaman Nabi we lain, jahiliyah mah sifat. Yang disifati dengan kebodohan itu namanya jahiliyah. Nu mana bodoh teh nya tadi ari kana ciptaan Allah sararieun urang teh. Nya siga ka naon kana corona gitu kan nya. Kana naon matahari, kana banjir, wah sararieun kabeh. Kana cai. Tapi kanu nyiptakeun cai, nyiptakeun panon poe, nyiptakeun bulan, nyiptakeun angin, eueuh kasieun. Kuduna kan leuwih sieun kan kuduna. Ieu bener teu? Kunaon tah? Heuh jahiliyah, bodok gitu. Nah, itu ya. Jadi memang hati-hati. Siga orang ngabelaan eta, ngabelaan lalajo, bolotot we gitu. Tapi karena ibadah mah geus bolotot disare-sare we gitu. Padahal kuduna karena ibadah dibolotot-bolotot kanu karena biasa-biasa gitu aja. Aduh, ulah kana game contohna entong bising loba nu kasindiran. Ari kana game gitu kan, ieu santai gitu kan. Padahal kuduna dibolotot-bolotot teh kanu kahadean leuwih gitu. Tapi ngabelaan teu sare eta, tuh sare-sare teh pas ngaji we. Nya, deui da budak eta. Ari main HP mah main game kuat teh. Nepi ka teu sare pas ngaji we tibra we gitu teh. Tapi da mamatahan nu sare mah hese deui. Mantak nu sare mah tong dipapatahan pepene we. Alus mah bere bantal ngerah leuwih tibra. Nah itu. Nah, badi'u. Apa al-badi? Al-badi itu al-mubdi'u minal ibda'i wal minal ibda'i. Badi itu artinya al-mubdi'. Karena badi itu kan bentuk isim fa'il, badi'un. Matana mubdi'un. Diambil dari kata-kata ibda'un. Naon ibda'un teh? Ikhtira'u syai'i ala ghairi misalin sabako. Yaitu melakukan sesuatu yang belum ada contoh sebelumnya. Bid'ah teh ya teh. Tuh berarti Allah teh pembuat bid'ahnya. Kada tong salah ya maaf kan. Ya pembuat bid'ah kan Allah menciptakan teh contoh samemehna kabeh ge. Nyiptakeun ieu. Matak lamun aya sebutan pencipta diterapkeun ka jelema kan sebetulna mah lain hakiki teh. Kan di urang aya pencipta lampu bola. Bola non? Lain eta nu si Thomas apa itu teh non? Nya eta lah gitu. Pencipta telepon, pencipta anu gitu. Kadina keun digantinya jadi non? Penemu ayeuna mah. Mun make penemu sigana rada pantes penemu mah. Penemu teh berarti geus aya can. Sampai kapangi geus aya can. Aya di mana? Teuing ngaranna ge can kapangi. Begitu kapangi, nah diketemukan gitu. Berarti penemu mah bukan mengadakan sesuatu yang tidak ada, geus aya ngan kakara kapangi. Siga telepon sebenarnya eta teh geus aya can. Sameh booming aya telepon. Geus aya sama pesawat, geus aya.
ngan kakareka panggih tahun sakieu ku jelema ieu. Jeung kan berkembangnya untuk ojo-ojo sok siga ayeuna pesawat teh. Sok siga kieu telepon teh tidak kan berkembang geus aya. Malah sebetulnya kan isyarat-isyarat langit, isyarat-isyarat Quran itu sudah menjelaskan itu. Ngatakannya masalahnya mah tinggal kaotakan moal ku urang gitu. Ini siga dina Quran teh aya aya. Nalika Quran cenanya ku Allah teh ditamberkeun ka saha? Ka gunungnya. Kumaha cenah gunung teh? Eta dina ayat teh naon? Aya nu inget teu? Hah? Tah eta naon? Kumaha mimitina teh? Poho deui nya aya geus pote sok tara inget. Nya khosya mutasaddiam min khosyatillah cenah. Ketika dipasrahkeun Quran ka gunung bledug cenah eta gunung meletus. Kenapa? Saking takutnya kepada Allah. Tah maksudnya eta teh kumaha tah merenahkeun eta? Quran diserahkeun ka gunung, eta gunung nepikeun ka ngebledug cenah. Nepikeun ka ngebledug karena takut kepada Allah. Ala jabalin cenanya, ala jabalin la ra'aitahu khashi'am mutasaddiam. Nubikeun ka sieun cenah. Si gunung teh eta teh kumaha teh gitu. Termasuk tadi kejadian Isra dan Mi'raj gitu kan. Dalam waktu 1 malam melakukan perjalanan dengan sangat cepat, teh naon teh itu. Makanya kan diterangkeun nama buruk we gitu kan. Naon buruk teh? Buruk teh pan asalna mah kilat buruk teh. Kendaraan yang cepatnya secepat cahaya. Tah nepi ka ayeuna pan can aya gitunya anu ngajieun kendaraan anu secepat cahaya. Namun secepat suara mah geus aya cenanya. Nya pan suara jeung cahaya cepat mana? Cahaya pan eta we contohna mah kilat prepet geus aya ieun beuna buat prepet sorry atau mungkin itu mah saruanya hurung kan geus kitu gitu kan sorana kakarak di sada tapi cahayana teh heula cicing tong otomun geus di sada teh ya kan gitu. Jadi hurung heula aja geus hurung. Matak untung hurung heula jadi orang bisa siap-siap. Waduh gitu. Coba lamun barang eta suara jeung ieu wah. Eta teh nunjukkeun suara jeung cahaya teh leuwih gancang keneh cahaya. Kakarak aya dina lamunan pan si The Flash teh. Kecepatan cahaya flash gitu kan, kecepatan cahaya gitu. Tapi bakal aya moal engke. Ana mah cenderung aya. Lamun kaumuran mah ku jelema naha tah hebatna akal nu dibikeun ku Allah teh kitu. Jadi engke akal teh bakal ngait-ngaitkeun informasi. Pan kitu ke teh gawena akal teh ngaitkeun ti dieu, ngaitkeun ti dieu. Oh, jadi bala-bala. Tina tarigu tina tarigu teh jadi gehu. Tina tarigu teh jadi risoles. Tina tarigu jadi kue. Tina tarigu jadi kue bolu. Tina tarigu jadi kue. Teh tina informasi kue tarigu. Kaitkeun jeung gula, kaitkeun jeung panili, kaitkeun jeung loyang, kaitkeun jeung ieu, kaitkeun jeung seuneu, kaitkeun jeung jadi we donat. Kan naon we kan gitu. Ya pan kitu teh gitu. Ngan teuing iraha gitu tah kaalaman mah kurang gitu kendaraan yang secepat cahaya. Gitu. Tah geus aya can contona nya geus aya teh eta buruk. Geus aya contona. Nah, tapi kan jelema teh kadang-kadang teu sabar, tuntuna naon? Boa-boa ya. Kita tidak sendirian. We are not alone, cenah. We are not alone. In the earth. In the earth.
Kan gitunya, kita tidak sendirian di bumi. Naon cenah? Aya makhluk sejen. Kayak itu teh kana elin weh kena teh. Ce elin itu pasti aya makhluk sejen. Karena teh jelema teh kemikiran eta teh. Sebab secara empirik naon ngaranna? Secara empiris gitu kan. Aya kaitan ieu jeung ieu. Aya dina channel eta TV kabel aya ngaranna teh history. Katanya dina history teh nerangkeun nepikeun ka kenapa aya patung ieu? Apakah patung ini mengandung magnet? Apakah ini adalah antena yang menyambungkan dengan kehidupan nih? Oh gitu dan eta nu diberi akal ku Allah kadinya eta mikir. Gilanya. Mata lamun bikin ka mikir, Allah teh aya eueuh, tah juga eta teh kapikiran deui. Deui ka kitu tah jelema diberi akal ku Allah. Kan kitu akal teh mikirna. Oh ieu cenah HP dijieun ku saha? Dijieun ku anu, ieu jangan dibikeun ka kabeh teh dijieun ku Allah. Kan Allah teh aya berarti aya nu tah kita nepi ka kitu akal teh sanu ngajieun Allah cenah kitu. Mata cenah Nabi cenah geus akal nepi ka dinya mikirna geus eureun tong ditulikeun. Buru-buru sebutkeun Allahu Akbar. Buru-buru sebutkeun la ilaha illallah. Naha moal kataekan moal. Mata cek Nabi teh cenah naon? Tawaka mikiran Allah. Pikiran we tah cenah makhlukna we heula. Naha moal kaumuran moal mikiran makhluk Allah mah. Tong waka kabeh. Kita di Pulau Komodo aya profesor geus umurna teh geus 70 tahun. Eta teh naon hirupna teh mariksa komodo. Ditanya teh geus beres acan. Karena setiap ditaliti bagian ieu aya variabelna. Bagian ieu aya variabelna. Ngabahas sihung aya variabelna, ngabahas ciduhna aya variabelna. Kita ngabahas dina variabel ciduh teh aya variabel. Jadi beuki ditaliti teh ciptaan Allah mah lain beuki naonnya? Lain beuki bosen, tapi beuki penasaran jelema aya naon. Beda jeung ciptaan jelema. Jelema mah mimiti wah kakara ge sabulan upgrade. Update. Kenapa? Memperbaiki bugs. Tuh. Memperbaiki kekeliruan. Memperbaiki jaringan gitu kan. Terus naon? Oh ini ada update. Nu baheula teu bisa kieu jadi kieu. Da ciptaan Allah mah lain kitu. Ciptaan Allah mah brak. Taliti. Hah, geuningan bisa kieu? Taliti. Alah bisa kitu. Alah terus we eta teh. Teu ngadaguan update heula ti Allah. Teu di-update kan? Tapi setiap kali orang yang meneliti dengan serius satu makhluk Allah, dia akan menemukan banyak hal-hal yang baru yang semakin apa? Semakin penasaran. 7 tahun 80-an nyapanya ke rumah sakit, spesialis seueur sakedik. Seueutiknya spesialis jantung, jantung hungkul. Spesialis paru-paru, tos. Da ayeuna mah ka rumah sakit teh jantung dan kawan-kawan. Heupan jantung teh aya masalah. Paru-paru dan kawan-kawan. Mangkeuning paru-paru mah aya 2, katuhu jeung kenca. Da eta teh beda sakola. Entar begitu abus dipariksa, aduh Pak, ieu paru-paru kenca nu masalah cenah. Terus kumaha atuh Pak? Abdi teh spesialis paru-paru katuhu. Jadi kada kumaha atuh? Kali itu cenah pae itu. Tong ka abdi cenah. Abdi mah jantung paru-paru nu balah katuhu. Ieu Bapak masalah di kenca ieu. Cak atuh pada sarua kene cenah paru-paru. Beda Pak cenah. Paru-paru katuhu jeung kenca beda masalah. Mangga ka ditu. Nepi ka kitu. PT geus asup ka paru-paru kenca. Alah Pak, ieu mah bagian ieuna. Abdi sana kan itu deui. Ngetak tong waka mikiran Allah bener itu ciptaan Allah wae eta geus lieur. Tong waka nu nyumput urang masok teh nu dohir we heula geus kapikiran acan. Nah, irungnya. Apal irung? Duh. Pangembung. Eta kitunya ku hebatna ciptaan Allah irung.
da cicing di tempat mana wae, di negara mana wae, da cocok atuh udara teh. Teu sugan pas ka Arab, tek, nah hidungnya ganti Pak. Harus hidung Arab. Harus hidung Arab. Ini Bapak kan hidungnya hidung bojong soang ya, rada kajero. Kena digentos punten Pak, kena ku irung Arab. Pindah ke Afrika, aduh punten Pak, gentos irungna. Dan teu atuh. Begitu jelek we Padil, turun ti bandara, tuh wah ungap heula. Kunaon Padil? Penyesuaian henteu. Teu penyesuaian heula, wah menyesuaikan udara logam jeung udara. Datang ka ditu cocok, cocok irungna eta keneh. Ngan urang we sok ngajahiliah ngaranna teh. Dasar si pesek, dicarekan eta irung. Kalau si pesek eta teh geus jeung sapara kancana ku Allah diciptakeun cocok keur saha? Keur anu pesek. Kan aya jelema teh pesek mancungan we. Da jadi loba masalah si mancungan. Da keur pesek mah ngeunah we gitu. Ngeunah we da geus di irungan mancung mah kudu pariksa ka dokter tiap bulan. Kudu make naon, make pelembab naon. Kadang-kadang pas ngaca teh rada bengos saeutik, alah ieu kurang plastikan deui. Makanya hese dengan plastikna. Tuh plastik urut bala-bala apa tuh dikadeukeun. Sangkeutkeun ka dieu ngarah eta kakarak bab irung teh. Nya bertahun-tahun kayaknya jeung anehna teh deh. Nuturkeun nya urang ngagedean irung teh. Teu sugan pas rada 5 tahun datang malaikat, gentos. Eta malaikat geus teu cocok. Mun nyata irung leutik awak gede, ganti. Ieu tah irungna nu 5 tahun. Henteu. Nuturkeun terusnya. Eta beuki dipake teh lain beuki ruksak, ciptaan Allah mah beuki naon? Beuki alus. Matak di antara aya para ulama anu nerangkeun la in syakartum la azidannakum teh yaitu orang yang memanfaatkan fasilitas Allah dengan maksimal. Matak sapatu mah beuki dipake teh beuki naon? Beuki ipis. Suku mah beuki kandung. Ya eta teh nepi ka kitu nyontokeunana, nepi ka cenah suku ngandalna teh la azidannakum. Akal urang dipake teh nya lain kalaka beuki errornya. Mun dipake ngapalkeun terus dipake mikir. Da lain beuki error dipake mikir teh beuki ceng beuki oh. Teh la azidannakum jang. Mentak pake akal teh. Ulang heula. Pake akal teh. Nepi ka aya anekdot ya siga salak ya hayang aya we dongeng salak ya. Pan aya pameran ngajual otak. Aya otak orang Jepang, otak orang Amerika, jadi aya otak orang Indonesia. Ternyata begitu dicek, nu mahal teh otak orang Indonesia. Kunaon buat mahal? Jarang dipake. Jadi orisinil kene. Otak orang Jepang, walah ieu cenah dipake wae gitu. Hargana sakieu. Orang Amerika sakieu, pas orang Indonesia, wah alus cenah ieu. Orisinil kene. Eta lebih kok kitu jelema naonnya. Eta teh ngahina teh nya. Nya ngahina tapi da nya pikiranna nya kitu gitu. Makanya cenah kan Indonesia teh termasuk negara yang sangat apa? Sangat minim minat bacanya. Resepna teh lalajo orang Indonesia mah. Teresep maca. Padahal lalajo jeung maca beda mana? Lebih kuat mana tah maca jeung lalajo? Mun lalajo bari maca. Nya kan ari buku mah kan diulang-ulang. Ira lalajo mah nya nuturkeun eta we jalanna film. Malah kadang-kadang sare we geus teu lalajo. Tah maca eta teh. Ari maca mah pan per kalimat, per kata balikan deui. Buka deui samemehna. Itu aja.
tadi orang teh paling lemah minat bacana. Nu paling semangat maca di mana? Di Finlandia, kaasup Israel. Jadi Israel itu termasuk negara yang minat bacanya itu wah gila baca gitu. Jadi lamun awal babakalan teh lain babakalan headset, casan lain eta. Terus naon deui? Pulsa. Babakalan lamun edit-editan teh naon buku teh. Di lamun sapoe maca buku sabuku teh geus geus tah aneh. Urang pan sabuku teh kudu ngadaguan samud. Samudna gitu, samodna. Teh bisa satahun, bisa nepikeun ka teu dibuka-buka plastikna teh. Awet teh buku teh. Mojakeun teh lebar cenah. Diplastikkan. Nah itu. Jadi lamun hayang la azidannakum pake, leungeun pake, suku pake. Ceuli pake, panon pake. Jadi semakin dipakai teh semakin naon? La azidannakum. Dilatih panon teh, latih ceuli teh. Gitu teh. Bibir teh latih, letah teh dilatih. Kan ya kan? Kan ketika orang teh lahir mah nya leuleus gitu lemah kan? Terus dilatih jadi kuat. Nu tadina leumpang teh dituntun, leumpang sorangan. Bisa najong sagala ayeuna mah. Najong kolot gitu. Najong bal, najong anu, wah nonjokan tihang, aya apa? Tetepan dilatih terus. Gitu metok, wah jadi sespek pan nyararan dul teh awak teh. Aya nu sixpack, sespek. Nyararan dul ka dieu cokon gitu kan. Tapi kan seiring dengan waktu kade ulah poho urang teh bakal lemah. Mata nu ieu guru sixpack kitu nya. Kakolot nama, jadi laletoy itu teh. Kenapa ya? Karena kan tadi dilatih deui da kaburu leuleus capek gitu. Mentak tong gede-gede teh ngawak teh kayak bising ya. Si Arnold tinggal di eta ayeuna banyak. Itu ngararambain. Jadi si gajawer hayamin atau gitu. Nah itu. Nah jadi Allah itu badi'un. Nah badi'un. Nah disebut ahli bid'ah Allah. Ya karena memang Allah menciptakan sesuatu yang belum ada sebelumnya. Gitu. Matak jelema mah lain nyiptakeun mun era ge ngembangkeun jelema mah. Insya istilah teh lain khaliq tapi insya mengembangkan. Jadi sudah ada penemu tah eta nu tepat mah. Geus aya bahan-bahanna mah. Geus aya ieuna mah kari ngait-ngaitkeun gitu tah. Ngan irang ngaitkeunana nya eta. Matak sok lucu aya paribasa kieu. Yo sing nganuhunkeun ka orang kafir teh cenah urang teh tong ieu teuing. Pan orang kafir teh loba jasana ka urang loba amal solehna cenah nyebut teh. Naon buktina amal soleh? Eta HP menang saha? Internet? Media hayatuna? Telegram? Sorry deh. Yo matak cenah mun arek orang kafir teh loba amal solehna. Justru kuduna mah mikir, apaan eta akal teh dibere ku Allah, na bet kafir. Nah kali balikeun we. Terus da urang mah dimeuli, kana anu nyebutkeun Steve Jobs eta nu nyiptakeun Apple teh wah jasana teh gede cenah. Teh amal soleh tuh. Gara-gara si Apple pan ustad loba nu gampang ceramah. Gara-gara si Google ustad pan gampang neangan bahan ceramah. Berterima kasih. Kuduna orang kafir nganuhunkeun ka Allah. Sakitu kafir eta akal anger we jalan gitu. Ku Allah teh teu di bed sektorkeun sirahna teh asa mah kafir geus ya barodo kan teu. Disesuaikeun we da boga akal teh dicocokkeun sok. Jeung urang mah pan meuli deui Apple teh teu gratis. Di sebetulnya mah apple to apple. Duh, jadi apple to apple itu. Maksudnya masih seimbang lah gitu. Jadi teu kudu jadi naonnya kan orang meuli gitu. Udah teu gratis teh. Artinya kan kalau ngudagna kadinya saimbang. Justru kudu jadi pertanyaan mah kunaon dibere karunia ku Allah buat berdegong ka Allah. Dibere akal ku Allah nu cerdas teh kalau jadi penentang Allah lain beuki nguatkeun tauhid ka Allah. Kan eta masalah. Gitu. Jadi orang tong terjebak oke gitu.
cara berpikir, tapi ulah ge ulah kieu deh. Ah bae balat ge da mah Islam. Kuduna mikir oke gitu kan, banyak orang kafir wae bisa orang Islam teu pan sarua dibere akal nama gitu maksudnya gitu. Ulah jadi orang muslim jadi ngupahan maneh pedah Islam. Orang kafir ngupahan maneh pedah teu Islam tapi mere manfaat gitu. Kan teu kudu kitu sabarana mah. Justru kudu ditanyakeun ari urang geus mere geus berterima kasih can ka Allah gitu. Nu geus mere sagarupana gitu. Kodo, nah dalam ayat itu juga ada kalimat kodo, maksudnya aroda wa qaddaro. Kodo di sini artinya Allah berkehendak dan menetapkan ukurannya. Kodo. Muncul Allah teh, kudu jadi ayeuna jadi teh. Kudu jadi isuk jadi teh. Mata cenah Allah menciptakan bumi teh naon cenah? Fisit tati ayam, Allah telah menciptakan non bumi non tentunya dalam 6 hari. Panjol protes, nah cenah 6 hari pan Allah teh kuasa. Pan kun payakun atuh geus we sapoe cenah. Kumaha Allah we atuh. Emang lamun jadi genep poe tidak mengurangi kegagahan Allah? Kan tidak juga. Jadi 6 hari dinya teh 6 hari teh Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu. Kan teu oge deui lain kitu maksudna kan aya nu ngartikeun masa. Terus sapoena Allah jeung urang sarua teh deui. Eta deui pan. Pan aturan sapoe teh sarua jeung sabaraha tahun? 1 hari di bumi cenah, sabaraha tahun di berapa tahun di akhirat? 50, 500, 50, 5 tahun. 50. Kayak 50 tahun teh 50 tahun mana deh? Tah kan eta. Mata daripada lieur ngaririweuh geus we aman tu billah iman we ka Allah lah pelabadinya mah gitu. Can ka harti mah daripada maksakeun hayu we maksakeun otak teh dipaksakeun tuntuna mah jauh kana alien we kana teh ka manusia planet manusia yang paling naon cenah paling maju di antara kita ngan nu teu ka hartina teh ieu nu teu ka hartina aya nu lucu aya jelema ya mikirna da kadang-kadang ge tahayul. Ongko kecerdasannya di atas rata-rata tapi teu dibaraju. Nya kan eta alien ning baheulanya zaman si naon sih baheula zaman mimiti aya alien teh ning rame filmna teh. Si Eti. Nah jalu si Eti mah. The Eti ning aya T eta teh tulis sama Eti. Ya kan sok tingali eta gambaran alien pan gambarna teh barotak sirahna teh. Punten sing ada botak di nya. Teu dibaraju, kan teu dibaraju eta elina teh. Teu dibaraju, ngacai gitu pan calangap ngacai ini cite. Itu kecerdasan tingkat tinggi cenah eta teh. Nya wayahna kadang-kadang ge tahayul meunang ngahayal jelema, jadi we kitu. Gitu. Jadi kumaha tuh nya geus we. Ning kena mikiran nu aya gitu. Nya kan nyebutkeun teh elin teh cenah makhluk yang tingkat kecerdasannya di atas rata-rata manusia. Teknologinya sudah jauh melebihi manusia. Pas digambarkan si Elina dari tararanjang teu make baju. Pan jelema teh ngaku nu teu di baju teh masa primitif. Mata kadeunakeun mah Elina teh di baraju we da beuleuh loba nu protes. Monya cenah IQ tingkat tinggi di tararanjang di baraju we Elin teh. Oh, siga eta sinon predator. Geusah ngeriweuh. Basyiron, al-basyiru al-mubassyiru. Al-mubassyiru. Basyir itu bentuk isim fa'il, artinya mubasyir. Apa mubasyir teh? Wa huwa al-mukhbiru bil amri shadiqis sari. Adalah orang yang memberitakan perkara yang benar dan menggembirakan. Makanya mubasyir soal diterjemahkan naon? Pembawa berita gembira. Siga lamun bager, pahala lamun soleh ka sorga teh mubasyir teh. Busyro teh basyaroh. Berita gembira. Atau bisyaro basyaroh ya.
Nadhiron, sedangkan nadir, an-nadir al-mundir wa huwal mukhbiru bil amril mukhawwafi liyuhadzira minhu. Adapun mundir adalah pembawa berita urusan yang menakutkan untuk memperingatkan manusia. Mata kalau diterjemahkan mundir mah pemberi peringatan. Mubasyir mah pembawa berita gembira, mundir mah pembawa ancaman. Kade lamun badagong bakal kitu tah eta mundir. Lamun anjeun taat tah ieu. Salat 2 rakaat qabla subuh teh khairun minad dunya wa ma fiha. Eta kan berita gembira teh. Barang siapa yang tidak saum 1 hari tanpa alasan apapun yang dibenarkan oleh agama, maka Allah tidak akan menerima saum penggantinya walaupun selama 1 tahun. Eta naon tah? Kabar gembira atau peringatan? Peringatan, dak itu teh. Mubasyira wa nadhira. Al jahimu al mutaajjaju minan nar. Al mutaajjaju teh nu ngagolak. Tinggal cik bising salah. Naon al mutaajjaju teh? Millatahum aidinahum wa jam'uha milalun wa aslul millati at-tariqatul maslukatu summa ju'ilat isman li syari'atil lati anzalahallahu. Milah itu artinya agama mereka, di sana itu maksudnya. Jama dari milah apa? Oh, menyala-nyala, menyala-nyala. Malalun, milalun. Milah teh jama tidak kecap milah. Wa aslul millati, sedangkan asal kata dari milah itu artinya jalan yang ditelusuri. Jalan yang ditelusuri dicuk-curug milah teh. Cara yang dipakai teh naon? Milah. Sarua jeung naon? Jeung maslak. Suluk. Nah, suluk teh cara suluk teh. Eta orang-orang tasawuf, si Matin mana Matin aya? Tah eta. So ngagunakeun kata-kata suluk ketika tasawuf teh suluk teh cara untuk menempuh cenah naon tingkat kesucian jiwa. Suluk ngaranna teh. Tangke disebut ge thariqah, dasar suluk jeung thariqah teh saakar kata. Tangke aya nu thariqahna teh nuturkeun nabi, aya nu ngajieun sorangan. Di labelan we ku saunu manggihna ieu teh opik jadi we tarekat opikiyah, thariqah opikiyah itu ngeunaheun. Padil we ngajian cara deui. Wah sorangan. Jadi we thariqah padiliyah. Kita kayak thariqah Naqsabandiyah, thariqah non batiniyah. Pak eta disesuaikan jeung anu manggihanana teh. Oh ternyata saya mah geuningan untuk mencapai tingkat ieu teh kudu maca ieu sekian ribu kali. Saya maca ieu sekian ratus ribu kali. Matak beda-beda kena teh. Gitu. Nah, kusabab orang Sunda mah sadenge-denge thariqah jadi tarekat gitu. Tarekat teh tina thariqah teh. Artina teh naon? Jalan gitu. Nah, atau suluk ya. Kemudian kalimat milah teh dijadikan nama untuk syariat yang Allah menurunkannya gitu. Jadi kayak di naon diserap milah teh bisa berarti naon agama, jalan yang ditempuh untuk menuju sesuatu. Adlun fidaun. Nah, adlun di sana itu apa? Fidaun, tebusan. Kan dina ayat tanya layak. Mana dina ayat teh? Tah layuk bila layuk bala mana itu ayatnya teh? Dina ayat seberapa teh? Oh, terakhirnya wala yuqbalu minha adlun, keadilan tidak akan diterima darinya. Tadi maksud dia mah lain adil tapi naon? Fidaun. Tebusan. Menebus. Di dunia mah bisa wae pan, orang di penjara datang weh babaturan, tah ditebus bisa. Ya bisa. Tapi engke di hadapan Allah
tidak ada yang bisa menebus apapun dari ketentuan dan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi engke mah ngandalkeun saha? Ngandalkeun amal masing-masing. Gitu. Mata teu kudu nutur-nutur batur rek migawe kahadean mah. Nah cara beuteung itikaf ayeuna, aduh ieu rarencanganna henteu cenah gitu. Mata kete aya jelema teh asup ka sorga pik diajak. Ayo ka sorga ah moal cenah. Nah aku rarencangan ge henteu, rek kitu urang teh. Nah kadang-kadang pan aya kitu, nah teu ngaji, aduh cenah eta teu aya rarencangan, teu aya rencang cenah gitu. Eta waasnya pas di akhirat, nah teu ka sorga, teu aya rencang. Jadi bade moal cenah rencangan ge aralim gitu. Pan kemah di akhirat maka bae ge aduh ya cenah. Kaduhung baheula teu kieu, kaduhung baheula teu itu gitu nya. Katakan dina surat naon cenah nya? Seandainya aku dikembalikan lagi ke dunia cenah la asad dako. Surat naon eta? Aku pasti akan bersedekah, saya akan beramal soleh. Ngan pertanyaanna teh sederhana, lamun dibalikeun ka dunia pasti bakal bager. Ta eta apa? Nah, tong wakang ke di akhirat dibalikeun. Di dunia wae pan keur gering mah mikirna teh nu aralus. Keur gering mah duh kabitah yang tahajud. Kabitah yang ngaji. Cageurkeun we ku Allah teh. Da poho teh. Asupkeun ka penjara, di penjara teh aduh kaduhung anu kaluarkeun kambuh deui. Matak ayeuna aya jelema kunaon jang? Jadi hayang seuri. Skieu. Rek Noel ceuli sigana mah kitu. Kamu ditebokeun ge teu jadi eta. Ceuk urang mah tuluy-keun atuh geus kagok ieu. Lain aya wae bodor teh aduh aing mah. Ieu keur serius-serius dalangkeun teh aya wae bodor teh eta geus katemu lila eta dilayak ieu. Da geus kagok atuh tuluy-keun merek jahil mah. Ditembokeun jadi. Rek jahil ditembokeun jadi kahandap eta leungeun palon kieu. Cuk urang mah tuluy-keun we atuh da kagok atuh da geus katembok gitu dah. Aya wae. Ieu si Lukman jadi we poho deui mana ya teh. Aya nu jahil jadi poho deui eta memohokeun ilmu teh eta. Tah eta gitu. Jadi tidak akan bisa ditebus ke masing-masing. Mata teu kudu naonnya, teu kudu nutur-nutur batur rek migawe kahadean. Sok we da engke mah moal neangan batur, neangan amal, mana amal urang teh gitu. Nah itu ya. Dan serena wah tojal 5 saparapat lah atau lebih cekap. Kalau ini nanti panjang lagi ini untuk tafsirnya ya. Jadi dari segi bahasa sudah selesai. Nah insya Allah nanti besok kita sambung masih ayat yang sama 116 sampai 123. Nah nanti kita bahas kajian kaitan dengan tafsirnya, penjelasannya ya dari Imam Ali As-Sobuni. Oke, baik itu saja dulu sementara. Sapa-sapa dulu jamaah. Oh iya silakan Mas di absen heula Mas. Mangga Ustaz. Duh kada murah kadekeun. Ya baik pemirsa sekalian yang ada di Al Hidayah ataupun yang ada di dunia maya ya. Kajian kita selesai sampai kajian logoh ya. Ini sebelumnya saya sapa-sapa dulu ini. Ada Apo ya. Ini Apo ini termasuk yang rajin ini. Tidak pernah lepas dari kajian ini. Ada Aif Saifullah ya. Ada Inna Hanafiah ini ketua pemudi Persi yang setia terus mengikuti kegiatan kita. Ada Budi Akbar, ada Pipih Piani ya. Kemudian ada Muhammad Taufik Ramdan, ini juga rajin. Ada lagi Nasrul Ustadz Jajang, wah ini juga rajin ini, termasuk rajin juga ini Nasrul Ustadz Jajang. Saya ikuti nama yang tercantum saya di sini. Ada Lukman ya, ini Lukman yang lucu ini. Ada lagi Abul Albaro ya. Ada orang Karawang juga ini Yusril. Kemudian Eis Hermawati. Ada Abang ya.
Ini ada beberapa yang bergabung. Saya ucapkan terima kasih. Insya Allah nanti kita sambung lagi ya. Dan mohon ini kepada pendengar online kalau ada keluhan baik berkaitan dengan teknis ataupun kualitas kualitas suara ya yang sampai mohon dikonfirmasi ya. Mau bagus, mau jelek, tolong dilaporkan. Mudah-mudahan nanti dari tim kreatif bisa memaksimalkan lagi agar terdengar merdu ya suara-suara pembicara. Karena ini seperti radio kan gitu, bisa membersamai aktivitas ibu-ibu terutama yang mau mempersiapkan bukanya ya. Baik itu saja, aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sampai berjumpa lagi di waktu dan gelombang yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, terima kasih Ustadz. Untuk informasi juga kepada para pendengar Hayatuna Radio dan juga TV. Untuk sementara ini kita dalam koordinasi agar bisa berjalan rata juga untuk di radio sehingga bisa disimak oleh ibu-ibu yang fokus ya tanpa membuka aplikasi yang lain, tapi butuh proses dulu. Untuk sementara kita siapkan di kontennya ini ada di Hayatuna TV, dan bagi yang interaktif silakan bergabung di Hayatuna, bukan di Hayatuna, untuk di Telegram Voice chat.